taksir ieu abdi nu herang mencrang akan jalan terang sok piraku si akan teu kabandang da abdi mah mun ditilih ti gigi rada meuni leungik mun di sawah ti tukang da meuni lenjang cobi taksir deui ieu abdi nu jangkung lenjang inilah dok jalan terang sok piraku ku akan teu kabandang da abdi mah mun ditilih ti gigi rada meuni leungik mun kasorot neon cahyana nyoy-nyoyan hayu urang lempar dari rendengan hayu da abdi mah teu acan gaduh tunangan ulah gibir pami akang ka abdi da bade laksir ulah rempang mun akang da bade nyawa cobi taksir ieu abdi nu herang mencrang sok piraku si akan teu kabandang da abdi mah ti gigi rada da meuni leungik mun disawang ti tukang da meuni lenjang cobi taksir deui ieu abdi nu jangkung lenjang sok piraku ku akan teu kabandang da abdi mah mun ditilih di gigi rada meuni leungik mun kasorot neon cahyana nyoy-nyoyan hayu urang lempar dari rendengan da abdi mah teu acan gaduh tunangan ulah gimbir pami akang ka abdi da bade naksir ulah rempang mun akang da bade nyawa mesat ngapung luhur jauh ti awang-awang meber genjang-jang bangun kayak karingrang
kuku narang goas rejeng pamatuk nangeluk mapak meka bari hiberna tarik nyuruh saha anu bisa nyusul kana tandangna tandang jeung pertenta taya bandinganana dari kaserap sasama daya karempan kasieun leber wawanela manuk nadali manuk panggagahna perlambang sakti Indonesia Jaya manuk nadali pangkakon sarana resep ngahiji rukun sakabehna yeay